Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah amma ba'du. Hapunten nu kasuhun muh bilih engke wonten sim kuring ada serak-serak basah. Nyaingan cakrakan Bapak Ibunya. Pami itu mah cakrakan, sim kuring mah cakarkan. Mudah-mudahan Allah nu Maha Rahman, nu Maha Rahim maparin kasalamatan, rahmat kalih barokah ka Bapak Ibu sadayana. Mudah-mudahan Allah nu Maha Rahman nu Maha Rahim ngalungsurkeun rezeki anu barokah ka urang sadayana. Mudah-mudahan nu ngaaminkeun samatanan dilunaskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ari pas palebah hutang mah diaminkeun rada tarik ieu mah. Siga nu keur curhat yen waroga hutang. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Upami aya nu naroskeun ka Bapak Ibu sadayana, kinten-kinten nikmat apa yang paling Bapak Ibu rasakan di pagi hari ini? Nikmat iman, nikmat sehat. Eta wungkul? Nikmat hidayah, nikmat naon deui? Nikmat tuang keur tuang kitu ayeuna. Atas. Nikmat tujuh calik. Nikmat naon deui? Ah, Masya Allah. Ibu nomor rekening sabaraha? Bapak Ibu, ada satu nikmat yang paling mendasar yang sering kita lupakan. Dan nikmat ini adalah nikmat yang paling pondasi ketika seseorang hidup, ketika seseorang bisa berjalan, beraktivitas, yaitu nikmat bernafas. Kira-kira Bapak Ibu, lamun calik tapi bari jeung hese ngarenghap kerasa? Alim. Tiasa angkat ka pangajian tapi jeung ngarenghap ranjuk kerasa? Alim. Jadi mending keneh kumaha tuh? Aya teu anu sehat tapi teu ngarenghap? Aya teu? Sok Bapak Ibu cobian enak raoskeun nikmat ngarenghap dipasikeun ku Allah ka Bapak Ibu sadayana. Simbolik namanya pas calik dipengker nyobian sambil ngupingkeun tadi tahsin Al-Qur'an sambil ngarenghap, ya Allah hatur nuhun ya Rabb, tarik nafas perlahan. Saya ridho ya Allah hari ini mendapatkan rezeki yang banyak. Ya Allah, saya ridho kalau kemudian hari ini ada yang transfer 20 juta. Ih, hari Bapak Ibu kudu kitu atuh hirup mah. Nangke ya Allah abdi ridho, ya Allah teu boga duit oge ya Allah. Kalaupun pada akhirnya kita tidak punya uang, memang kita ridho. Tapi nikmat bernafas ini nikmat yang jarang kita nikmati dengan baik. Bapak Ibu, berbagai para pakar, para peneliti menyebutkan ketika orang bisa bernafas dengan rileks, maka hormon dalam tubuhnya akan dia atur, akan dia perbaharui dengan baik. Nafasnya akan mengantarkan emosinya menjadi terkontrol dengan baik. Bapak Ibu, lamun keur ambek kira-kira kumaha nafasna? Kumaha nafasna ibu-ibu? Anu ngajawab berarti sering tak ambekna teh. Nepi ka geus ngalaman pisan teh ngapranjukna siga kumaha naik turun siga kumaha. Bapak Ibu, sim kuring nyobian meraktekkeun nafas ieu, ngan sim kuring gaduh masalah jeung pun anak. Pun anak midamel kalepatan. Salaku bapakna kesel Bu, ambek aya. Tapi sim kuring nyobian cik urang nyobaan. Mamatahan budak tapi napas heula mimitina. Lepatnya. Tarik nafas heula perlahan. Si sim kuring sok Kang calik di dia. Sim kuring calik ke dengeunana, tarik nafas. Saja nyarita tarik nafas heula Ibu-ibu. Nafas. Ya Allah, kalau nanti ada ucapan yang salah maafkan ya Allah. Tarik nafas deui. Dia anakku ya Allah, kalau dia berbuat salah maafkan ya Allah.
Ya Allah, siga nama budak kita siga bapakna, ya Allah. Terkontrol Bapak Ibu emosi kita dengan napas yang teratur. Nu mau mun ibu-ibu ayeuna teu dibere duit ku bapak napas heula besok. Da nya. Nah, habat napas heula cobian cek ke Bapak Ibu. Dalam satu hari itu berapa banyak kebutuhan oksigen yang kita butuhkan untuk bernafas? Sabaraha seueur? Aya di dieu na kertas coba teu kaetang ibu-ibu mah. Ongkot teh geus dibaca cenah. Tamat atos cenah. Ditanya sabaraha teu kaetang. Dalam sehari Bapak Ibu manusia rata-rata menghirup 2.800 liter oksigen Bapak Ibu. Nya di luhur di mana? Tina kertas atuh dah. Da lain iklan di luhur teh. 2.800 liter Bapak Ibu dalam satu hari oksigen yang kita butuhkan untuk bernafas. Nu kadua, tidak hanya oksigen tapi juga nitrogen sampai dengan 11.000 liter nitrogen yang kita butuhkan dalam satu hari. Bapak Ibu, lamun cobian bade ngecek sabaraha pangos oksigen? Iya pangos baheula Bapak Ibu. 25.000 itu harga yang lama. Harga terbaru ini Rp40.000 dan pernah naik sampai di angka Rp150.000 pada saat Covid kemarin. Satabungna nu pangalitna Rp150.000 bahkan sampai dengan Rp250.000. Saking naon Bapak Ibu? Diperyogikeunana jeung mahal oksigen teh. Dan kalau kemudian harus dikalkulasikan sadinten 2.800 liter oksigen dan 11.000 liter nitrogen lamun kedah diartoskeun sabaraha? Sabaraha? Nu baheula eta teh 5 miliar sabulan hadiah yang Allah berikan kepada kita untuk bernapas saja lamun diartoskeun 5 miliar. Jadi mun Bapak mun ibu-ibu ayeuna nyukeun artos ka bapak di pasien ngarenghap heula we. Sok mending kene ngarenghap 5 miliar atau di pasien artos ku bapak 20.000. Sabaraha? Ning mana? Nya. Matakan mun ibu-ibu aya keur calik siga kieu ningal gigireun. Kiungna alus euy si eta. Tinggal ngarenghap, alhamdulillah ya Allah 5 miliar ieu mah sapoena ge. Eta mah 50.000 tiungna oge. Dalam napas saja akan mengantarkan besarnya rasa syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang sadar nikmat yang paling dasar saja kita maksimalkan bernafas Bapak Ibu. Lumawi hebatnya Rasulullah SAW ketika nafas itu Allah kembalikan ke ruh kita. Maka yang kita ucapkan pada saat bangun tidur, alhamdulillahilladzi at'amana wa netizen tenang. Ayo ibu-ibu Ustad, lamun abdi pas hudang teh dina ngimpi dahar, kira-kira pas hudang macam mana? Nah ahyana atau atamana? Panker kulem ngimpi tuang wareg kagugahkeun pas cangkata rek macam mana? Pan ngimpi tambah ibu atuh kudu make doa. Alhamdulillahilladzi ahyana, ya Allah hatur nuhun Gusti nu tos ngahirupkeun abdi ngauwihkeun renghap ieu ka abdi. Bapak Ibu, cobian lamun urang Gusti bisa ngarenghap kumaha rasana? Wong tadi Bapak Ibu sim kuring mepeg sabelah ieu irung keur malam Jumuah. Nya malam Jumuah ceuk pun bojo teh, "Abah kunaon?" Eungap kunaon? Ieu sabelah di sim kuring mepeg irung teh. Ibu-ibu nembe mepeg sabelah oge geus kasiksa. Komo lamun aya 2 kitu? Ari irung ibu sabaraha hiji? 2? Oh liangna 2. Mun mepeg 2 anak kumaha rasana? Eta sim kuring ibu-ibu ku kayu putih. Ku nya sagala we nepikeun ka panas irung teh. Sangkan bisa nafas Bapak Ibu.
Simkuring maksakeun Gusti hayang ngarenghap ngeunah ieu teh wah diatalan-talkeun. Tapi simkuring cobian ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Terima kasih untuk nafas yang satu ini. Nuhun Gusti masih kaya bisa ngareap sabelah. Dumawi pas ngareap sabelah teh hatur nuhun, hatur nuhun, hatur nuhun. Pas ngarenghap alhamdulillah ibu, pas plong duana ya Allah. Ini mahal dengan ngarenghap teh. Dumawi mun ibu-ibu kudu kapalai ngarenghap heula. Ka pasar baru ningali harga gamis 500.000. Ibu teu boga duit ngarenghap we. Cukup. Cukup ya Allah. Ari urang sok mikirna nikmat nu itu. Padahal nikmat ngarenghap oge mahalna luar biasa. Numoy Bapak Ibu, bentuk syukur atas nafas yang Allah berikan pada kita dikumahakeun. Sok ibu-ibu ayeuna cobian calikna rileks, kemudian tarik nafas perlahan. Sok ibu-ibu orang coba mempraktekinnya. Sok bu, tarik nafas, tarik nafas. Ibu cicing dada, cicing dada. Tamat nafas syukur amak-amakan. Nafas yang tenang itu dari perut kita disebutnya belly breathing. Nafas perut. Jadi mun ibu-ibu ngarenghap patuanganana dikembungkeun, dibuleutkeun, siga simkuring geus buleut simkuring mah nya. Nya daripada kapiheulaan. Nafasna kaluarkeun, perutnya dikembungkan dan ketika nafasnya dikeluarkan, patuangan kempeskeun. Sok cobian. Tarik nafas. Cicing dadana ojo kikituan wae ibu. Karena belum terbiasa. Cobian Bapak Ibu pada kulem nafas heula. Ya Allah, terima kasih untuk nafas hari ini. Ya Allah. Sabaraha miliar ya Allah hatur nuhun ya Allah. Da ieu marek sare wae. Aduh Gusti isukan kumaha beas eueuh ya Allah. Coba isukan ka pangajian ka Umi Kulsum si anu nagih tiung ya Allah can dibayar mangane gitu. Mun panggih jeung si ibu teh api-api teu wawuh hari rek tunggul. Atawa rek paneurit datangna beh katingalina di mana diukna beh urang nyingcet gitu. Rek kulem mun mikirkeun sakit capek ibu kulem teh. Nya. Numawi tarik nafas ya Allah hatur nuhun. Terima kasih. Nafas deui hatur nuhun ya Allah. Keur nafas kitu Bapak Ibu, cara oge ibu gigireun geus kulem. Hatur nuhun ya Allah gaduh cara oge anu kasep anu saleh. Ibu mah seuri geus siga nu teu yakin muga sakit kasep. Ima keur nafas ya Allah nih kieu teh salaki abi teh Gusti ya anu kieu atuh Gusti. Keur nafas kitu ibu-ibu cobian rasakan nikmatnya. Kemudian cara ibu itu ya Allah hatur nuhun ya Allah. Ari ibu alasia bau. Kira-kira mending kene kaang sebauna atau tekang sebauna? Bu, mending kaang sebauna atau tekang sebauna? Lamun tekang sebauna ibu teh normal pangamungna teh. Sok kamari keur resum Covid. Nepikeun ka urang teh bisa ngangse dikumahakeun. Di Covid-keun di karantina. Jadi mending kene ngangse bau hitut atau mending kene teu ngangse bau hitut? Berarti normal pangamung urang teh hatur nuhun ya Allah masih kena kaangse Gusti hitut pun lanceuk ya Allah nuhun Gusti kaangse ya Allah bau jengkolna Gusti hatur nuhun ya Allah. Ibu-ibu nanti ketika suami ibu sudah tidak ada hal yang paling akan ibu rindukan adalah hitut salaki gitu teh. Teu percanten cobian kesok kamu terus aya. Maka apa yang kita syukurkan? Mau ibu cobian tinggal Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Bagaimana cara beliau memaksimalkan rasa syukurnya pada Allah Subhanahu wa taala sampai-sampai banyak amal beliau lakukan untuk mewujudkan, membuktikan bahwa beliau ingin disebut orang yang bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, teruskan bersyukur sampai kita lupa caranya mengeluh. Lebih ka poho urang teh kasusah lain teu meunang mikir kasusah tapi hadirkan rasa bersyukur
Sampai akhirnya kita lupa naonnya kasusah orang poe ayeuna. Ibu-ibu, lamun jalmi dina sadinten dina enjing-enjing sudah mampu menyebutkan 10, 20, 30, 40, 50 kenikmatan yang Allah berikan, maka tubuhnya dalam satu hari itu akan sehat. Lamun geus mikir kanikmatan unggul, maka karya hudang alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Ngai salaki yang tadi gawe salaki urang teu boga duit ka. Kikireun seseuna tuh sabunna ya Allah. Aduh ya Allah. Rek cengkat mau ibu-ibu. Dah harore ya mah tuh. Tapi cobian ya Allah hatur nuhun Gusti. Tiasa ngarenghap, tiasa gerak, tiasa ngiceup. Paingan cek Allahnya. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Moal bisa kahitung Bapak Ibu kanikmatan dipasikeun ku Allah. Ibu-ibu, ayeuna calik sila emok. Aya sila, aya nu emok, aya nu ngunjar. Nya. Unang ngunjar nabet nang ngunjar beunang? Hah? Nya sampean nang ngunjar, jo sampean ibu mah ger. Sing sireumeuan syukuri. Alhamdulillah ya Allah, ieu suku sing sireumeuan keneh. Berarti aya sukuna. Sok cobian. Kira-kira bakal kejadian moal lamun pun tertos aya sampeana sing sireumeuan keneh? Jadi mending keneh sing sireumeuan aya sukuna atau mending keneh eueuh sing sireumeuan tapi eueuh sukuna? Sok aya kapil nu eta wae eta. Hayang mana sehat atuh. Tapi kita mensyukuri nikmat apapun yang Allah berikan pada kita. Sampai akhirnya poho we urang teh. Ketika ibu-ibu pikiran kita sudah dikaitkan dengan satu keluh kesah, maka pikiran itu akan mencari keluh kesah yang lain. Tapi lamun geus dicantolkeun jika syukur, maka dia akan mencari rasa syukur yang lain. Sim kuring nama ibu-ibu dina mobil, ya Allah hatur nuhun. Tiasa ninggal awan ni endah kieu ya Allah. Di Banjaran macet, ya Allah hatur nuhun. Bisa nge tukang dagang ya Allah. Hatur nuhun ya Gusti. Di mana kitu cenah ustad gitu. Nya ti Padalarang simpen jual acara di soreang. Itu soreang angkatan ka dieu namanya teh. Hatur nuhun Gusti. Cobian Bapak Ibu ayeuna keur ngaosi gaki ninggal langit. Tinggal langit Bu. Tinggal langit nah ieu teh ngagugu pisan mah kumaha ibu-ibu teh. Cik sok aya naon di langit? Aya awan. Tapi itu alhamdulillah ya Allah. Urang fokusna kana langitna ya Allah hatur nuhun ieu soca masih bisa ningali keneh ya Allah. Alhamdulillah. Serap Ustaz. Alhamdulillah ya Allah serap keneh. Dalam mun teu serap berarti teu normal Gusti. Nya. Sok leres Ibu. Dugikeun Kasim Guring Bapak Ibu tepang sareng punten anu teu ninggal Tuan Netra. Bade ka Jamban. Pas kawat di Jamban eta nu Tuan Netra ngaheureuy teh heureuy gitu. Teu balik pisan di pareuman sia lampunanya tadi cenah. Kasim Guring, apa di mana pek jeung cangna teu ningali. Bapak Ibu, bagaimana rasa bersyukur kita pada Allah untuk nikmat mata saja. Maka nikmat apa yang akan kita lupakan dari Sang Maha Pemberi nikmat yang Allah berikan pada kita? Sok Bu. Cung, nu geus salaki keneh. Nya ngacung. 1 2 3 4 5. Ibu naha bet ningali ka batu ngaracung teh nya. Salaki ibu lain salaki itu ieu mah. Yang masih punya suami, apakah ada rasa syukur sama Allah Subhanahu wa taala? Gusti hatur nuhun masih kena boga salaki. Gusti salaki abdi dipikas meuleun pisan Gusti. Kira-kira ibu-ibu lamun geus eueuh salakina di pikiran deui moal. Moal, berarti alhamdulillah. Dan moal mungkin aya ibu-ibu mikir salaki batur. Maka apapun nikmat itu wajib kita syukuri. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ibu-ibu cobian tinggal. Dugikeun ka di Pasanggar As-Siddiq itu karena beliau membenarkan nikmat-nikmat yang Allah berikan padanya. Wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Rek teh hebat kumaha tuh Abu Bakar mah. Subuh-subuh di masjid tepang sareng Rasul sareng para sahabat nah Rasul teh. Man minkumul yauma shaiman. Saha di antara aranjeun saum poe ayeuna. Tangtos ibu-ibu lain bulan Ramadan, poean biasa.
Da moal mungkin teh Rasul nanya ka sahabat, saha nu puasa poe ayeuna ke bulan Ramadan, da moal mungkin hari biasa. Nu ngacung saha? Abu Bakar. Ibu-ibu pami Rasul aya di dieu ayeuna. Naros ka ibu-ibu. Saha nu saum poe ayeuna? Ada poe Sabtu ayeuna mah cenah. Lain poe Senin poe Kamis, memang teu bisa poe Sabtu saum. Tapi anggar we aya alasan urang mah nya. Deui mah lain Senin Rasul, lain Kamis poe Sabtu, ayeuna mah weekend. Libur. Pas poe Senin ditanya, sanu sompen, atuh sudah keur cuti bersama ieu teh ngariung jeung keluarga. Rek ngaliwet. Ditaras ku Rasulullah, sahanu saum Abu Bakar. Anu kadua, man at'ama minkumul yauma miskinan, siapa di antara kalian yang memberi makan pada fakir miskin pagi hari ini? Nu ngacung? Abu Bakar. Dupi ibu-ibu tos masihan ka saha? Isuk-isuk ayeuna ieu mah. Hah? Tuh nya kakara celek, memangna ibu teu bisa meh kanu gigireun. Sanes masih kanu gigireun moal tiasa kitu. Sok atuh pasiehan ayeuna. Coba tinggal da bongar gigireun anak ieu mah. Poknya dibere. Tuh padahal nyak bala-bala, bade bala-bala, ada era cenah kanu bunghana orang bala-bala mah. Isukna mau daging ayam. Sudah geus biasa eta mah daging ayam teh. Akhirnya mere teh. Man at'ama minkumul yauma miskinan. Sampai yang ketiga, man ada minkumul yauma maridan, siapa di antara kalian yang hari ini sudah menjenguk orang yang sakit, nu ngacung saha? Abu Bakar. Dupi ibu-ibu enjing-enjing ayeuna atos ngalayan. Can atuh Ustaz, da can muka orang sakitna oge jeung isuk keneh deui. Tuh sararehat aya di sana teh. Oh nu gering. Jeung di urang mah di biasana lamun ngalayan teh lamun kabejakan ripuh. Geus abos ICU teu bisa dahar, teu bisa nginum, geus ngalempreh di dinya, sagala di dinya kakara dilayan. Kira-kira ibu-ibu lamun tatangga ibu, jamaah ibu, babaturan ngaji aya nyeri cangkeng dilayan teu? Nah, kunaon? Tuh, pan tinggal gitu. Berak nyeri cangkeng dilayan sagala. Padahal cek Rasulullah tidak ada penyakit yang besar, tidak ada penyakit yang kecil kecuali husnudzan dia pada Allah Subhanahu wa taala. Tesakadik Bapak Ibu nyeri cangkeng tidak mangnam tapi ablug-ablugna luar biasa. Dia tidak ridho. Tuh nyeri waos. Osok tara dilayat nyeri waos. Nah aku naon? Sok serba salah jeung nyeri huntu macen. Man ada minkumul yauma maridan, sampai yang keempat, man atba minkumul yauma janazatan, siapa yang di antara kalian yang pagi hari ini sudah mengantarkan jenazah ke kuburannya. Yang menjawab Abu Bakar juga. Bapak Ibu ditaras ke umatnya Abu Bakar meniloba-loba teuing keadaan anjeun suka ayeuna teh. Apa yang jadi alasanmu? Wasaddaqa bil husna, karena aku yakin aku ingin mendapatkan surga, maka sekecil apapun amal yang dilakukan harus mewujudkan rasa bersyukur aku pada Allah Subhanahu wa taala. Ibu nu permen bagikeun ka kegigireun ada permen. Atos. Nu artos pada artos. Nah acan ku naon? Udah ngarusak kieu-kieuna duitna oge. Kan gitu. Wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, maka rasa bersyukur ini akan mengantarkan kita meyakinkan bahwa Allah Maha benar, Allah tidak pernah mungkin salah. Bapak Ibu, lamun aya rezeki dipasikeun ku Allah ka urang sadayana ditahan-tahan ku urang bakal mengpet kayaknya teh Ibu-ibu. Tapi lamun digolontorkeun, ngagolontor deui. Tepercanten cobian ayeuna. Ibu gaduh artos naloket 100.000 pasikeun kana gigireun. Insyaallah lempang balik ti deui ibu teh. Nya pan duit tambahakeun. Tang 100 atau 50.000. Tapi pan mah hese ibu-ibu. Tatangga ibu sumping ka ibu ceuk manawi gaduh endog. Hiji we ijang pun anak ayang mam yang sarapan. Di bumi ibu gaduh endog 3, budak 2, salaki ibu hiji. Jadi pasnya 3. Kira-kira dipasikeun moal ka tangga? Ai budak ibu kumaha?
Hah? Dikocok. Ari bab endog bisa babagi, ari bab duit pan tiasa oge nya aras oge. Tapi nu jadi hese eta ieu teh Ibu. Wa saddaqu bil husna, yakin teu yen itu di surgaeunana. Nya eta tah masalahna teh yakin mata lebar teh. Ibu-ibu yakin Allah Maha Pemberi rezeki? Sabaraha persen? Sabaraha persen? Cung, nu yakin Allah Maha Pemberi rezeki 100% cung. Hayang apa? Hiji, dua. Nu teu ngacung eta ibu kunaon? Nyeri panangan? Bapak-bapak yakin teu? Yakin. Lamun dina loket Bapak aya 2.000 jeung 10.000, kana kenceng nu mana? Nah, betul 2.000? Kang ongkos. Aya we nya asalna teh. Enya. Paingannya seueur DKM anu karunya pisan. Pas ngitung teh 2.000 deui, 2.000 deui. Tuh, tingali 2.000 deui. Bukan persoalan kemudian tidak menghargainya, tapi patarasana teh nalika tajami aya rezeki nu lamun ti kitu, sabaraha masih anak. Da di urang boga prinsip keun baya letik nu penting mah dawam, penting mah ikhlas. Keun baya leutik nu penting mah ikhlas daripada badag henteu ikhlas. Jadi akhirna nu ikhlas teh anu kira-kira ibu-ibu tiasa teu ongko ageung tapi ikhlas tiasa? Nya buktikeun atuh. Pami aya mah cih kamu isukan aya. Kabuktian teu. Tadi sahur DKM gerusametan 12 juta. Ih sabaraha urang ibu-ibu? Aya 120 jalmi. Aya. Lamun 12 juta dibagi 120 jalmi sabaraha? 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 100? 100.000? Tuh, upami nu hadir ayeuna saurang 100.000, kira-kira pada sametan jamban beres? Tiasa teu? Tiasa teu nya. Da teu nyana kan. Sok 10 bulaneun atuh. Sabulan 1.000 tiasa. Sabulan 10.000 tiasa teu? Tiasa. Jadi tiasa lunas 12 juta? Cung, nu bade ngiringan ngalunaskeun 12 juta bieu. Ustad, pan kada ikhlas, teu meunang apal batur. Modus eta mah. Dina ayat teh naon ibu-ibu? In tubdus shadaqat fa ni'ma hiya. Jika kamu menampakkan sedekah itu tidak mengapa. Di urang mah Ustaz tong beja-bejanya abdi infak. Da saalit izin pisan. Wioslah Ustaz nu apal we. Seratkeun hamba Allah. Isukna diumumkeun hatur nuhun ka para munfikin ada hamba Allah. Eta euceu eta hamba Allah teh. Ongko tong dibeja-beja tapi apal salembur. Euceu nu hamba Allah teh eta teh. Sok sajangan saeutik infakna. Wa in tubdus shadaqat fa ni'ma hiya, tidak apa-apa. Ketika kita bersyukur pada Allah, maka wujudkan rasa bersyukur itu dengan amal baik kita. Karena mudah-mudahan amal baik itu tidak sekedar mewujudkan rasa syukur kita, tapi kemudian juga akan membersihkan kotoran dalam jiwa dan dada kita. Ibu-ibu, si mungkin kantosnya nguningakeun bahwa ternyata godaan berbuat dosa itu besar luar biasa. Hayang ngomentaran, hayang ngageunggeureukkeun, hayang ngilu nyarita, hayang we gitu. Laras ibu-ibu? Laras ente? Laras. Punten siga bieu MC masihan penjelasan cek ibu-ibu kumaha? Lila teuing MC teh. Jangan atuh. Pan keur ngajelaskeun MC teh. Ibu cing rido we atuh. Apa niatna oge ibu teh ngaji di dieu teh. Geus kieu teh, kaji ngaji Quran sagala digerak. Ibu-ibu orang berbuat baik saja sering kita ingin ikut mengomentari. Komo di lamun geus berbuat jahat, hayang we ngomentaranana teh. Kira-kira seberapa kotor dada kita ibu-ibu? Kalau kemudian banyak amal yang kita lakukan,
tidak mewujudkan rasa syukur kita, termasuk sering komentar batur. Bade kumaha coba urang sok ayeuna. Maka caranya adalah alladzi yu'ti malahu yatazakka. Mudah-mudahan dengan apa yang kita keluarkan itu yatazakka, mampu membersihkan jiwa yang kotor tadi. Gusti bersihan, Gusti. Hayang dia bersihan. Kumaha carana? Sering dikaluarkeun. Sok ibu-ibu ayeuna. Aya anu kantos teu kahamposan sadinten we. Bu? Aya? Kumaha rasana? Teh enak sim kuring bapak ibu, aduh Gusti nepikeun ka nikmat bisa lamun geus kahamposan, alhamdulillah ya Allah. Pura-pura turut gitu. Ketika pengalaman pernah ibu-ibu sekali hayang seuri aya era aya kamari menuju umroh naik lift pensorangannya, alhamdulillah dut alhamdulillah jalan klub eureun teh anu abus astagfirullahalazim ya Allah. Kesim kuring ahkeun bae da make niqab ieu urang Arab lagi sugan teu kaangsu. Nikmat ibu-ibu. Kaluarkeun mah nikmat. Nu nambe ge nikmat. Alhamdulillah ya Allah, masih kene sehat kene irung urang. Bukan persoalan nu ngangseuna, persoalannya adalah ketika dikeluarkan itu akan nyaman sebetulnya. Maka ketika bersedekah, berinfak itu rasa nyamannya harus seperti ketika kita mengeluarkan kotoran itu. Ibu-ibu kahamposan nikmat? Ngantong ayeuna nya kade. Api-api, jog kageserkeun diuk. Ceuk kikireun teh, ceuk abdi ge bisa ngan teu bau siga euceu. Tong ayeuna engke geus beres. Kahamposan nikmat, ibu tiasa buang air besar, nikmat. Ketika dikeluarkan itu, maka siap-siap bahkan banyak kenikmatan yang ibu rasakan. Termasuk ketika Allah menitipkan sama kita sesuatu pun juga sama dikeluarkan. Tong ditahan-tahan, semakin ditahan-tahan, maka semakin memaksa dia akan keluar. Sok ibu-ibu ayeuna, hoyong kahamposan ditahan-tahan ku ibu. Akhirnya bakal keluar moal. Bakal keluar moal. Bakal sok cobian ayeuna ibu tahan. Oh, teh tahan ibu teh paingan perakat wae ibu teh. Paingan karena hitut ibu teh gini kan. Cobian tahan keur mapah jol hayang we. Teu hayang ayeuna angke bakal keluar oge sami. Ketika ditahan-tahan maka nanti dia akan minta keluar dengan sendirinya. Harta pun juga begitu. Lamun ditahan-tahan ku urang bakal maksa hayang keluar sorangan. Kumaha carana? Kumaha Allah we. Ibu-ibu enak mapah kapayun. Tukang hayam. Asa yang meuli hayam keluar. Meuli bala-bala keluar. Naik angkot keluar. Tadi nak yang celek ditahan-tahan ku ibu teh. Pas bala badahreun mah dikeluarkeun. Harta itu akan memaksa keluar dengan sendirinya. Maka niatkan watazakka yatazakka. Ya Allah, mudah-mudahan bentuk syukur ini menghadirkan jiwa bersih, jiwa tidak kotor, yatazakka. Kalabat dina Al-Baqarah yuhiji wa yukafiru ankum min sayyiatikum wallahu bima ta'maluna khabir. Dan mudah-mudahan apa yang kita keluarkan, apa yang kita bagikan itu akan menjadi kifarat dari dosa-dosa kita. Ibu-ibu, cobian cek eta sabaraha seueur dosa urang poe ayeuna ibu-ibu. Sabaraha seueur? Teka eta. Kita sering menyebutkan Bapak Ibu, nikmat Allah itu banyak luar biasa. Tapi kalau mau jujur, bisa jadi dosa kita jauh lebih banyak dari nikmat yang Allah berikan pada kita. Sepakat? Kedah kumaha tu ayeuna? Tadi. Wa yukafiru ankum sayyiatikum. Mudah-mudahan jadi kifarat tina dosa-dosa urang sadayana. Termasuk ibu-ibu jangan pernah khawatir, Gusti lamun dikawakeun kumaha ke beak meureungan moal. Tidak akan pernah habis. Bapak Ibu, sim kuning gaduh orang tua murid gaduh sawah cenah teh. Nyauran sim kuring. Ustaz cenah, abdi tos panen. Alhamdulillah aya hasilna 40 juta Ustaz cenah. Kamari dina pengumuman sakola Ustaz teh pergi bangkunya cenah. Muhun ke sim kuring teh. Kang sakola kedah digentos, Ustaz abdi ngiringan cenah. Alhamdulillah keur kaeng rezeki ayeuna.
Ibu-ibu simkuring boga rasa rek mere paling sabaraha juta meureunna. Tah Ustaz hasil panen nu kamari 40 juta mangga galeun kana bangku. Simkuring itu serius Pak? Mohon Ustaz serius. Nah apa bet yakin dipasikeun da Allah Maha Beunghar. Dipaluarkeun ku simkuring gampil jang Allah mangga nyumpingkeun di langkung teh eta. Lamun teh acan kumaha Allah we. Da Allah nu ngaturna. Ibu-ibu kira-kira ibu-ibu sanggup sih gitu? Apa mie ayam mah? Ada ayeuna? Ada acan aya. Ketika tadi ibu mendengar pengumuman ada infak, ada sedekah 12 juta kurang, nah kemudian urang teu aya artos minimal ngadoakeun teh. Duit di mana atuh Gusti? Teu boga duit urang mah. Hutan yang loba, nampi acan aya, budak can bayaran. Kumaha teh cenah, kumaha teh ada. Teu kudu sih mah cenah da. Si bapak mantap itu ikhlas sih. Sok nyepan kita di orang mah. Akhirnya kemudian pikiran hati kita penuh dengan rasa kesal, tidak nyaman, keluh kesahnya hadir. Minimal doakan untuk ibu-ibu teh. Ya Allah, mudah-mudahan rezekina insya Allah Gusti beres pengajian ayeuna lunas eta 12 juta teh. Amin. Jol amin. Disahanya can duitna. Kumaha Allah we? Harusnya Bu. Jangan pernah khawatir. Dijaminkan ku Rasulullah sallallahu mana qasat sadaqatun min malin wa ma zadallahu 'abdan bi'afwin illa izzan wa ma tawadda'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Di antara 3 jaminan ini yang paling awal Rasul menjelaskan mana qasat sadaqatun min malin, tidak akan berkurang harta yang kita sedekahkan. Ibu-ibu cik cobian dina loket ibu-ibu aya artos sabaraha ayeuna? 100. Cik kaluarkeun artosna. Anu belah dieu teu maroa duit ieu. Ngarulang sia kieu. Nya jang ongkos apal abdi ge ece atuh eta jang ongkos. Bu, aya sabana loket ayeuna? Masalah tuh tinggali 100 ge pamere eta teh lain sorangan pamasihan cenah. Ibu-ibu tinggal dina loket aya artosna teu aya. Upami ayeuna aya kenceng diputerkeun ku ibu bade lebetan atos. Tadi pas ngabuskeunna kumaha perasaanana? Deg-degan? Serius? Lamun enak ku simkuring diputarkeun di kenceng deg-degan moal? Serius ya? Tapi model lebetan. Henteu moal deg-degan cenah nu kadua mah da moal diabusan. Sok we muter. Muter unggul atuh. Mana qasat sadaqatun min malin, ibu-ibu, sedekah itu tidak bisa pakai kalkulator dunia itu biasa ibu-ibu. Ibu-ibu, jauh tadi Tekung Silami masih antara ngasih Ustaz. Nyahannya Allah Maha Beunghar. Air masihan emas ka abdi sekian batang. Teuing ti mana bijilna cenah ta jalmi teh. Jol masihan we. Dan jumlahnya lebih daripada uang yang diinfakkan tadi. Jadi meuring jadi kumaha pae rasana ayeuna atuh? Beuki yakin we cenah. Teu kudu utang etang. Wios kumaha Allah we ngetang nama. Semakin kita menghitung nominal-nominal itu, semakin sesak dada kita, semakin riut masa ka urang. Sok ibu-ibu ayeuna gaji caroge sabaraha? Itu Bu, simkuring mah badag Bu gajihna ge. Alit naon? Nah jadi jagung alit ibu-ibu mah. Badak belah mana ibu? Kalau kemudian Bapak Ibu punya nominal gaji tiap bulan, kalkulasikan ke Bapak Ibu sok ayeuna. Kira-kira kaharti teu jeung pengeluaranana. Teu, Bapak Ibu. Semakin kita mengkalkulasikan betul, kedah dikalkulasikan gaji. Misalnya ibu teh udah caroge, gajian tiap bulan 27 juta. Itu. Amin, kelet wis. Ibu sih kata percaya salaki boga gaji sia gitu? Hoyong tuh balikan nih.
salaki ibu gajina 27 juta. Telat tadi kudu nama diaminkeun. Ceuk malaikat to jadi ayeuna mah. Tadi mun tadi mah diaminkeun nya. Bayangkan ke ibu 27 juta gajina, dikalkulasikeun sok mangga. Pengeluaran beas, gas, listrik, lipan setip. Iku dikeluarkeun atuh ibu-ibu. Manya tuh salaki ibu gaji 27 juta, ibu rek rudin, elakeun pisan tuh. Anggaran lipstick, eyeshadow, maskara, eyeliner, blush on, tuliskan ke ibu-ibu. Kudu apa nih ibu-ibu? Bisipun boja miwarang ka sim kuring, bah pangmesekeun eyeliner sim kuring lah ka apotek pencilaka atuh kitu. Kalkulasikeun, dikalkulasikeun ibu-ibu sok teh ka harti atuh da. Pemasukan 27 juta, pengeluaran 39 juta. Usah sudah gede-gede teuing gitu. Ibu ari mikir tong saeutik gitu ibu. Imah Gusti kumahanya mun abdi boga duit 20.000. Tong dibayangkeun 20.000 mah atuh. Ku ngabayang teh bakal beak langsung duitna. Nya. Kalkulasikan sok ibu-ibu. Teu ka hati ibu-ibu. Teu ka hati. Sim kuring Bapak Ibu gaduh pun bojo hiji. Nya hiji. Gaduh bojo hiji sim kuring. Bisa jadi fitnah gitu ngan hiji dah sim kuring mah pun bojo hiji pun anak 3 kapungku sim kuring ngaulang di MI pun bojo di MI ngaulang duaan ngaulang di MI tuang tiasa pun anak lahir nu ka hiji di MI keneh tuang tiasa anu kadua lahir tuang anu katilu lahir tuang anu ka hiji anu geus 3 mualimin dahar nu ka sanawiyah dahar nu kelas sanawiyah sarua dahar. Padahal sarua ngajar di MI keneh. Dikalkulasikeun teu ka harti sim kuring. Gaji guru di MI sabulan 36 juta teu ka harti sim kuring. Ibu lain diaminkeun atuh ibu. Ustad MI di mana cenah 36 juta cenah. MI sim kuring mah 36 juta. Ngan dikencarkeun maona loba gitu. Dikalkulasikeun teu ka harti. Sim kuring, kalau kemudian kita tidak pernah mengerti bagaimana mengkalkulasikannya, jangan coba-coba ikut memikirkan. Kumaha Allah, sumping keluar, sumping keluar, sumping keluar. Kalau kemudian sirkulasinya seperti itu, maka akan lancar. Tapi lamun sumping tahan, tahan heula ieu. Sumping tahan, sumping tahan. Dipenot ku ibu-ibu kira-kira kumaha rasana? Siga ibu-ibu isuk-isuk tadi dahar bubur, jam 8 cuanki, jam 12 mie kocok, jam 3 ketoprak, jam 5 liwet, jam 8 iga bakar, isukna deui bubur, teu kaluar-kaluar kumaha patongan ibu. Tapi lamun dikaluarkeun, tuang deui, kaluarkeun, tuh pasti gak kitu ibu-ibu. Makanya jangan sampai kemudian kita menahan-nahan. Termasuk kenapa tidak boleh ditahan? Karena semua itu titipan. Allah menitipkan sama kita. Dititipi, di PHPI. Ya kudu sarua atuh dititipi di PHPI. Kita tidak punya apa-apa. Ibu-ibu, pami sim kuring, kayak ibu ilap deui saha namanya ibu? Mohon. Rosalinda? Saha? Oh Marwah, Marwah, PRT Marimar ibu teh masuk. Bu, titip handphonenya, sim kuring pada kajamban. Engke euy jaman dicetak ke sim kuring. Titipkeun ka ibu teh. Euy jaman, sim kuring nyungkeun, Bu, punten handphone sim kuring mangga. Cek ibu Marwah, tuh, imanu ibu, ibu. Kira-kira cek bapak ibu, punten, ibu Marwah sehat? Cintari. Bu, biasa-biasa bu. Sehat deh. Nah, hari ibu-ibu sehat deh ayeuna. Sehat. Dititipan ku Allah teh. Ku ibu ditahan-tahan. Sehat deh mau gitu. Cing tarik sehat deh. Ya gitu ngaku gini kan. Maka sebetulnya kenapa membersihkan jiwa? Karena kita sadar betul kita tidak punya apa-apa. Semuanya titipan Allah pada kita. Mun dititipkan dicanak deui ka kawanana. Mana qasad sadaqatun min mal ngurangan ibu-ibu. Cek ibu-ibu, wih ti dieu. Tinggal lemari ibu-ibu, sabaraha siki
tiung ibu-ibu nu aya di lomari. Sabar hiji. Sabar hiji. Kira-kira kerasa teu ibu nyanak hiji we nu pangsaena dipastikeun kana sanes. Oh, ieu mah pamer di budak, nu ieu mah aya kahanapanana, nu ieu mah jang pangajian, anu ieu mah seragam, nu ieu mah jang beak we. Dibikeun. Mana qasad sadaqatun min malin. Sim kuring kang ilmu tibun biang lamun anjeun hayang menang baju anyar kaluarkeun nu aya dina lomari. Kaluarkeun heula insyaallah kosong lomari teh. Ya pandekalkeun heula ku ibu-ibu. Mualami ibu-ibu Allah bakal ngatur rezekina. Karena ketika orang melakukan sedekah, maka dia sudah melakukan pembenaran di hati. Betul, Allah itu tidak pernah salah. Ai di urang apa sedekah teh ngabuskeun kana kencreng sedekah. Padahal makna yang paling mendasar sedekah itu adalah meyakinkan Allah Maha benar, tidak pernah salah. Laras ibu-ibu. Ari Allah Maha benar, Maha salah. Maha benar. Tidak pernah salah? Allah tidak pernah salah? Ari urang osok salah. Ketika kita mengeluarkan sedekah, maka kita punya prinsip dan keyakinan Allah Maha benar, Allah tidak pernah mungkin salah. Aduh, gara-gara ngaji jadi kudu infak we ayeuna. Bukan gara-gara ngaji, diatur ku Allah teh. Sok gara ngaji heula, engke kaluarkeun infakna, balik di pangajian ke di imah anu mere deui. Tapi tong kieu sahanya nu mere nanya. Coba nungguan WA ti budak, nu mere budak ieu geuningan. Maka luruskan niatnya, yang penting Allah Maha benar, terserah Allah. Kumaha cara ngatur rezeki nama. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, maka Nabi Sulaiman alaihissalam ngajarkan ke orang sadayana, ketika kita mensyukuri nikmat Allah itu maka mulai dengan senyuman. Fatabassama dhahikan min qauliha. Ketika Nabi Sulaiman berjalan dan melihat semut yang bergerombol, fatabassama, maka kemudian Nabi Sulaiman tersenyum. Ibu-ibu, senyum itu sedekah. Ibu tiasa senyum? Cik sok ayeuna. Berikan senyuman ke samping kanan, samping kiri ibu-ibu. Ibu senyum. Senyum aya geus seurikeun. Nya. Senyum cobian sok ayeuna mah ka ditu. Waalaikumsalam. Ibu, lamun ibu ayeuna mah pas senyum ka ditu, berapa banyak energi kebaikan yang ibu tebarkan. Lamun ibu mah ka payun ayeuna, unggal salam, Waalaikum salam. Salam, salam. Salam. Kita cek batur kumaha ka urang. Ya sih kitu. Ya rudet hirup nanti lagi seurim nih hese bisa. Senyum saja susah dibagikan komodi duit. Gratis ibu senyum teh. Jadi ada sebuah penelitian, kalau orang jarang tersenyum maka dipastikan jarang traktir. Jarang traktir, nya atuh senyum aya gratis hese komodi kudu mamayarkeun batur. Nya, sok atuh Bu jeung ikhlas ayeuna mah. Sok senyum ibu, samping kanan senyum. Samping kiri senyum. Oke. Balikan deui ayeuna. Senyum bari ngeupelan duit. Senyum. Lamun teu ngeupelan doa teh ibu teh. Sok. Teu tingali anger dorongan amplop doa teh. Fatabassama dhahikan min qaliha wa qala rabbi auzi'ni an ashkura. Ibu tinggal level Nabi Sulaiman wae nyungkeun tulung ka Allah. Karena ternyata mensyukuri nikmat Allah itu bukan pekerjaan yang mudah hese, luar biasa. Otak kita sering mengeluh, perasaan kita yang dihadirkan rasa masalah dan keluh kesah. Demikian kan Nabi Sulaiman ngajarkan ka urang nyungkeun tulung ka Allah. Rabbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala shalihan tardah wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas shalihin. Sok ibu-ibu pasangan sim geuning heula nya. Rabbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya
wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin. Apal cung nu apal kayak ngeuih siga budak dunia wae cenah napa menang balik wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin. Gusti ilhamkeun ka abdi, ajarkeun Gusti sangkan abdi jadi jalmi anu syukur ka anjeun. Syukur itu kita meyakinkan nikmat datang dari Allah, bisa melalui orang tua kita. Dan ajarkan kami untuk wa an a'mala sholihan, untuk mengamalkan amal soleh. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin, lebetkeun abdi kana golongan jalmi-jalmi anu saleh. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, urang kedah yakin yakin enjing ayeuna aya malaikat. Yakin aya malaikat ibu-ibu? Malaikat saha? Malaikat rahmat. Aya malaikat Israel? Aya. Bade ka saha? Mun bade ka usap kan nyarita di usaha dua tuh. Ibu nu keur diuk, bapak nu keur diuk. Aya malaikat rahmat. Termasuk pagi hari ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada malaikat yang mendoakan orang-orang yang berinfak. Nu ngaduakeunana lain Irfan, lain Ibu Maraimar, Marwati lain. Tuh, anu apal mah beda, apal sinetron mah. Lain Irfan, lain Ibu Marwati lain, tapi nu ngaduakeunana langsung malaikat. Bayangkeun ibu-ibu, doa saya bisa jadi tidak dikabulkan sama Allah. Doa ibu-ibu juga sama, bisa jadi belum dikabulkan sama Allah, tapi doa malaikat, makhluk yang tidak pernah bermaksiat, makhluk yang senantiasa taat sama Allah, maka doa-doanya langsung akan Allah kabulkan. Kumaha cacek malaikat teh? Ma min yaumin yusbihul ibad fihi illa malakani yanzilan. Pada pagi hari tidak ada yang hadir kecuali dua malaikat yang turun. Kemudian dua malaikat itu akan berkata, yang pertama, Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Ya Allah, berikanlah kepada orang yang memberi nafkah, sedekah, infak gantinya. Dan ya Allah, yang kedua, wa yaqul akhar, Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, berikanlah kepada orang yang menahan hartanya dan enggan menafkahkan menjadi habis sama sekali. Lain teu beak, pasti bakal beak. Diseepkeun ngan diseepkeunana teu ngalangkungan jalan amal soleh. Ibu-ibu, ari urang mun ngabaso nya teu lebar, ngabringkeun 5 urang. Babarengan ngabaso. Sabaraha pamamuk baso hargana? 15, 20. Aya 7.000? Aya ibu-ibu. Masa lagi hiji 7.000 mah nambahan cenah. 20.000 limaan sabaraha? Sok lebat ibu-ibu. Teu biasa. Tapi pas balbah infak 100.000 udah ngahuleng. 100.000 ya Allah. Ngabuskeun 100.000 langsung cukupnya. Yang 2 kali pengajianan. Oke pas pengajian ke mau infak depan geus 100.000. Ibu-ibu, urang kedah isin ku murang kali TK. Pan diajar murang kali TK teh ku guruna. Lagu cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap datang seekor nyamuk hap, lalu Ibu Marwati guru PAUD oh sanes ini apal pisan. Mana berarti guru PAUD ibu? Cobian ibu tinggal anu dahar teh saha? Cak-cak atau reungit? Cak-cak dahar naon? Reungit. Nu ngarayap saha? Nu ngapung kaharti teu ku ukuran akal. Nu ngarayap bisa dahar nu ngarapung. Numutkeun akal logika mah kalkulator dunia mah nu ngapung atuh nu ngarayap di daharna teh. Be gampang, nu ngapung plek nu ngarayap di dahar. Kan kabayang ku ibu-ibu mun cak-cak ngarapung. Dahar gitu ngarayap.
Kan gampang. Tapi cek Allah teu kitu. Cak-cak wae diatur rezekina ku Allah. Jadi mun ibu-ibu teh yakin urusan rezeki, ibu kedaisin ku Allah. Jangan ku cak-cak ibu-ibu mah, nah jadi kena cak-cak itu. Terkonsentrasi pisan. Nah jadi kudu ada ku cak-cak. Ibu pernah ngobrol jeung cak-cak itu? Nyosot kudu sing ku cak-cak. Teu kudu ada ku cak-cak. Da moal ngobrol jeung ibu-ibu atuh. Cak-cak sugan ibu teh infak ceuk cak-cak teh. Ye ngerakeun teu. Kedaisin ku Allah. Allah oge ngarizkian ka cak-cak. Maknya moal ngarizkian ka ibu-ibu. Ya. Jadi mun ibu ngencreng kudu inget ka cak-cak. Ingat ke Allah, dirizkian ke Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, cekap sakitu. Mudah-mudahan aya manfaatna. Mudah-mudahan Allah nu Maha Rahman nu Maha Rahim ngalusukeun rezeki ka urang sadayana. Tadi sabab pengaturan acara nu bade infak 12 juta beres hutang, duh mangga aya kenceleng di meja panitia. Mana? Tak ieu, sok ayeuna. Lebetkeun nu pang-ageung-ageungna, insyaallah kencelengna pinu 12 juta lunas. Amin. Amin. Cek ibu tahkeun beda ya si ibu haji eta ieu. Entong kitu ti ibu. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, hapunten kasuhun boh pilih aya basa bilang mernah. Aku lu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.